Eueuh nu teu dikayahokeun ku Gusti Allah memeh nyieun dunya, eukeur nyieun dunya, geus nyieun dunya. Eueuh nu teu dikayahokeun ku Gusti Allah memeh urang aya, kuari geus aya jeung saentasna. Eueuh nu teu dikayahokeun ku Allah kamangpaatan terhadap diri urang, diri makhluk kabehan, nu enggeus, kuari jeung saentasna. Eueuh nu teu dikayahokeun ku Gusti Allah diri urang secara pribadi, kuari kamari jeung satrasna. Emang aya nu teu dikayahokeun? Eueuh. Boro-boro urang nu dibere akal, dibere gelbu, dibere pikiran, cacak-cacak kalakai. Piragageunana iraha, pipotongeunana iraha, ninggangna ka mana? Geus aya di ilmu Allah Subhanahu wa taala. Sieur pangleutik-leutikna nu ngarayap di awak urang, kakarayapan di awak urang, nu ku urang teu kadeuleu, bisa kadeuleu kudu make mikroskop, tetapi ku Gusti Allah kanyahoan jeung kadeuleu ku Gusti. Ulah eta nu aya di awak urang, ieu poek mongkleng buta rata dunia. Aya batu di jero taneuh, di jero batu teh aya sireum kakarayapan Allah nyahuan urang mah teu nyaho. Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya qadi. Diangkat jadi rasul titah ngajak ka umat di Madian. Ulah ibadah ka patung, ka batu, ka kayu, tapi ibadah teh ka Allah alladzi khalaqas samawati wal ard. Setiap rasul dibere mujizat ku Gusti Allah. Di antara mujizat anu didatangkeun, diberikan ku Gusti Allah melalui malaikat Jibril alaihi salam ka Kangjeng Nabi Syuaib ialah tongkat tuturunan ti Kangjeng Nabi Adam alaihi salam. Mulai gerak Kangjeng Nabi Syuaib tanpa pamrih dakwah terus-terusan, teberang tepeting salila bentak. Berbagai kalangan ku Kangjeng Nabi Syuaib terus diajak. Ternyata ajakan Kangjeng Nabi Syuaib tidak ditolelir oleh kaum Madian, kaum Aikah. Hiji-hijina rasul nu diangkat di dua kaum ialah Kangjeng Nabi Syuaib. Allah ngutus ka Kangjeng Nabi Syuaib ala kaum main, dua kaum, hiji kaum Madian, dua kaum Aikah. Dua nana di negeri Yordania. Setelah diselidiki rawi nu nyaritakeun tentang dua kaum, horenganan satu zaman. Cerita Madian, Aikah tea. Cerita Aikah, Madian tea. Hanya beda pertempatan hungkul sazaman hari. Jadi lamun nyaritakeun dua kaum sabenerna mah sazaman harita-harita keneh, hanya beda daerahna. Madian ieu Aikah belah ditu. Terus-terusan Kangjeng Nabi Syuaib teh dakwah, Masya Allah, nu ngamimitian iman orang yang terhina, terfakir, termiskin. Tiluan mulai iman. Tidinya tina tiluan ngajak dulur-dulurna mulai rada loba. Alhamdulillah, ayalah perwakilan-perwakilan. Ketika Kangjeng Nabi Syuaib nyaba ka daerah anu geus aya di ditu nu nyampakeun. Dakwah ka daerah belah kidul aya di ditu nu geus iman. Nyaba deui dakwah ka belah wetan, alhamdulillah aya di Aikah kitu keneh. Di Madian gitu keneh, walaupun minoritas tetapi ayah tekeun Kangjeng Nabi Syuaib dakwah teh lantaran ayah sambutan. Dengan ayahnya sambutan masyarakat terhadap dakwah Kangjeng Nabi Syuaib anu kuari kebakaran jenggot adalah
malaun, pembesar-pembesar, penggede-penggede di negara Yordan. Saat eta nu jadi presidena, nu jadi rajana adalah kalamanun ngarana. Sebab hiji abujud, dua hauzun, tilu hatoyun, opat sa'fasun, kalamanun, sarkhosun. Nah iya raja-raja di negara Yordan harita, nuker ngajabat harita jadi raja kalamanun. Kurang menceritakan tentang eta dijadikan kuari di ilmu falak. Abajadun, hawazun, hatoyun, kalamanun, sapasun, korosatun, dozogun, sakhodun, dozogun. Eta abajadun, a, ba, ja, alif, ba, ta, sa, abajadun, alif, ba, jimdal. Jadi hiji, dua, tilu, opat. Hatoyun, hawazun adalah hawazun, ha lima, wau genep, zai tujuh. Hatoyun, haletik, ha tujuh, dalapan, to sembilan, ya sepuluh. Gak bisa sakit tuh, gak bisa orang dudukunan. Kalamanun, kap 20, lam 30, mim 40, nun 50. Tuh kan. Sa'apasun, sin 60, fa 70, ain 8 terus. Korosatun, kop, itu, kop 100, ro 200, korosa 300, terus itu. Sakotun dozogun. Eta di ilmu palak kurang mendek utang hitung, itu aku udah apal eta heula. Nalak eta heula urang. Abajadun, hawazun, atayun, kalam hawazun, atayun, kalam anun, sabasun. Atau mau bisa ngitung urang ka dituna. Ke kapan ngijin ha iha sabaraha nulu deui. Angel atuh geus kitu mah. Tuh. Aja urang lamun nyaho kana usna, ustea artina mah sumberna tina hiji-hijina bulan aya us. April abhamtun, April hamal to 9. Mai sarhun, mai, April, Mei, sar, saor, hun, 8. April, Mei, Jun, Yun, Jan, Hun, Yun, Yuni, Jan, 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 Tun, berarti, to, 9. Oh, tinggal kemari dipraktekkan, gue, siya sangaran. Zenab, Zena. Hitung kurang, Zai sabaraha, Nun sabaraha, Ba sabaraha. Pakai kahayang ku sa daddy. Ay, jadi dukun dia ganti ku hari ulah pakai sorban pakai cetok ku hari hatu bebari sebenarnya dukun atau macam pas gitu bandingan ku hari ulah ilmu eta bae ilmu naon jeuleuk kiai hitungan Jawa lokeura mata kudu bisa orang kos gitu teh. Anak caraka data sawala, anak na cilaka bapana ka bawa-bawa. Anak hiji ca dua ra tilu ka opat. Anak caraka da lima sa genep wa do itu kasus itu beberapa hari itu. Hitung gua hari tak sangaran sih. Anu ayat hitung tungtungnya seberapa? Oh cari jalan lurahnya. Kaluarna jalan dapur. Ulah kalawang kudu ka jandela. Mun eueuh jandela nyeun heula sia riweuh. Kaluarna jam sabaraha? Jam 3 apruk-aprukan kaleuweung. Hayu sia kudu make serba hideung. Masyaallah jadi jawara ngadadak. Eta hitungan geus kitu. Duh kudu tukaran lagi. Aduh. Eprek eleh. Hanas kukuru busan, hanas eleh. Beja kadukun apa nih eleh kena batu salah ngalengka aturan kencah heula kos ka WC sia mah katuh heula jang heuh asa ka masjid lain deui mah itu kan juri bisa beta dukun bloon embung disalahkeun nyana ialah Kanjeng Nabi Syuaib alaihi salam terus-terusan dakwah sambutan masyarakat kecil alhamdulillah aya unggal daerah. Kuari nu jadi kebakaran jenggot kalamanun raja. Idinya raja ngumpulkan penggawa-penggawana. Hai,
cicingan daria. Weh, aing geus ngareudah ngadengin. Daria cicing bae. Emang aing teu ngadenge? Kan aing boga ceuli. Aing boga mata. Celi aing, celi aing, celi sia, celi sia. Aduh. Dari acara ricing bae. Hah? Aya urang musyawarah, rapat akbar. Mulai berangkat kadieu kawin. Wah, nyieun surat undangan. Berbagai tokoh masyarakat diundang ke kerajaan, ka kraton. Tunduk kana waktu ninggang kana mangsa nu utama dina waktu nu geus ditentukeun ku Raja Kalaman. Ternyata raja memberikan ultimatum. Selesai musyawarah, sampaikan kepada Syuaib bahwa raja teu ngeunah cicing. Teu tentrem hirup di keraton. Selama aya nu dakwah ngarobah-robah urusan peribadahan, ngarobah-robah urusan perpolitikan, ngarobah urusan perekonomian, terusik bejakeun hati raja. Maka tidak ada lain kecuali dua pilihan. Qalal mala'ul ladzina istakbaru min qaumi lanukhrijannaka ya Syuaib walladzina amanu ma'ak min qaryatina aw la ta'udunna fi millatina. Dua pilihan terhadap Syuaib. Ije lanukhrijannaka ya Syuaib walladzina amanu ma'ak, keluar ti negara ieu beserta pengikut, tidak boleh ada di Madian. Terserah deka mana baburna, bawa pengikut-pengikutna keluar, ulah aya di negara ieu. Hiji. Kedua, mun nya hayang cicing di dieu, la ta'udunna fi millatina, balik deui ka agama urang. Lamun bahasa la ta'udunna fi millatina berarti Kanjeng Nabi Syuaib baheulana kafir. Lain. Kok ieu bisa bahasa la ta'uduna atawa balik deui nyarana kawehan? Ieu khususna ka kaumna Kanjeng Nabi Syuaib na mah teu atawa dianggap Kanjeng Nabi Syuaib ku masyarakat Madian kafir sebab baheula ketika masyarakat nyembah ka patung Kanjeng Nabi Syuaibna di guha teu pernah aya reaksi nanaon. Dianggap nyana akur agamana. Ternyata kuari nyana berbeda. Maka dianggap nyana baheula kafir ku raja. Cak raja aula ta'utunna fi millatina. Balik deui Syuaib beserta pengikutna ka agama nu kurang dianut. Dua pilihan. Disebarkeun ke masyarakat di Madian jeung di Aikah bahwa Nabi Syuaib terancam. Dua pilihan, hiji keluar ti negara Madian berserta pengikutna terserah de ka mana, ka Palestina misalna, Israel misalna, Suriah misalna, atau manehanana cicing dirinya tidak mengusik ulah dakwah milu aturan-aturan agamana nu dianut ku urang Madian atau Aikah. Ilan sakitu sampaikeun ka Kanjeng Nabi Syuaib. Anggil Kanjeng Nabi Syuaibna, "Hei Syuaib." Ya. Tongkat dikelek nih. Serem Kanjeng Nabi Syuaib. Gagah. Tenang. Dipanggil nunuturkeunana hanya kaum-kaum sekecil. Jelema nu geus teu baroga sendal. Senda cepit sebelah talina hejo sebelah berem. Anu bangsa lah kancing nagas nyarengkle. Jas barolong. Diiring kunu kitu. Arembungeun urang keraton leuwih jelema kos kitu. Swaib. Ya. Pilih diantara dua cek raja.
lanukhrijannaka ya Shu'aib wal ladina amanu ma'ak. Saat ieu maneh angkat kaki beserta pengikut anjeun, ulah aya di negeri kami min qaryatina. Idet. Atau dua, silakan yang kedua, cicing di dieu. Cuman maneh sarua jeung kami agamana nyembahna ka patung pilih nu bede aya nu leutik aya. Nu seneng aya kumaha maneh mah eta mah? Hayang nu bede jasa itu. Hayang sedang ieu, hayang nu leutik ieu, aya nu sok dibawa-bawa pangeran. Pilih. Kumaha Kanjeng Nabi Syuaib gentar atuh henteu. Gola awalau kunna karihin. Kanjeng Nabi Syuaib ngajawab dengan tenang. Tongkat di tangan Kanjeng Nabi Syuaib. Sugan aya gentar saeutik ka raja jeung penggawa-penggawana teriak tegeneuk. Istuning, tenang. Sebab seakan-akan aya pendamping gaib Jibril, Mikail, Israfil jeung berbagai malaikat. Aslina asa babarengan jeung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ketika urang babarengan jeung Gusti Allah apa aya sieun? Teu aya. Sebab makhluk malaya turu walayan, Pak. Teu bisa ngamadaratkeun jeung teu bisa ngamangpaatkeun. Hirup pamere Allah, cicing pamere Allah, gerak pamere Allah. Kuari keur ngahareupan makhluk Allah nyana babarengan jeung Allah. Boro-boro nabi wali teu pernah gentar saya tiga-tiga acan. Kitulah konsep dakwah. Lamun geus asa bareng jeung Gusti Allah, nyawa taruhanna. Oh masalah. Sebab segala-galana ti Gusti Allah. Hirup nang Allah, dititah ku Allah. Berangkat ka mana bae? Allah. Wari geus aya mandat ti Gusti Allah diangkat sebagai rasul, tanda karasulana bere mujizat, tongkat. Raja lain neuleukeun Kanjeng Nabi Syuaib neuleukeun tungkad. Maksudna bisi ngamuk teh tungkad. Nu menteh kata urang lamun neuleuk kiai baheula habib baheula urang sieun. Baheula mah kiai mareke tungkad, habib mareke tungkad, urang teh sieun. Kuari mah habib marawa hape kiai sorum HP. Kipudoli boga 5 HP na. Geus puguh tukang karung mah teu geus teu kudu dicaritakeun. Abet aya nu khusus son ilaruhi. Eta kan tungkeut baheula. Nu mantak eta Jumat teh Jumat khotib lamun make tungkeut urang sieun. Urang make tungkeut deui ku ari teh. Jadi kaduluna serem ku sundak perang. Mun ditanya, "Heuh, oh, eta bidah, ulah loba omong sia." Henteu kula mah eta jang naon eta tungkeut dicecekel kos kitu. Jang nakol hulu sia. Indit sia. Serem geus. Daek jupa sia teh daek, daek indit sia ka ditu. Takol ku ing sia. Kan ngeunaheun aya make tungkeut mah. Coba mun teu make tungkeut, kumaha? Hese nakolna. Geus, bari mah unggal khutbah ta di mimbar tungkeut. Nyeun pedes gede halu habek. Namun ditanya pan ieu kuari ngadadak, ya barang dongeng Kanjeng Nabi Syuaib. Ternyata Kanjeng Nabi Syuaib mematungkeun, "Wae, itu matungkeun ti Gusti Allah." Ieu geus sarua bae. Tangkal emang saha nu bisa nyeun tangkal ti Gusti Allah ieu mah. Ngan melalui tukang bas ieu mah. Sarerem Kanjeng Nabi ge make. Kuari bade lalengitkeun barang loba Wahabi, Wahabi, Wahabi. Aya ge aya tungkeun antep-antepkeun teu nyekel. Sebab naon atuh nu khutbahna pan teu pantes. Nu pantes make khutbah mah nyekel tungkeun mah pan make jubah, udeng-udeng, sorbanna gede, nyekel tungkeun. Pan urang kuneuleuna bae geus sieun. Ieu mah masa khotib sih make safari. Make safari teu make kopeah, dok trendos. Di dituna mah teteh hayang keren, hayang hebat lah cek nya geus ulah make kos kitu, nu penting materina. Nana ebrak ngaritakeun kabeh deui. Ya Allah. Khutbah ngaritakeun kabeh. Usum Agustus ceritakeun Agustus. Mun aya khatib kos kitu maning dicekel huluna. Tungtungna ke sia kitu deui titah ku aing we. Anu jadi sasaran aing ge deui. Aduh, mas, ya rusak ya. Rusak khutbah maka diterjemahkan urusan menang jeng teu menang aya dina pikir tapi mangpaatna mana
Mangfaatna mana? Apakah nu diterjemahkeun ku ditambah takwa jeung teu malah acak-acakan. Dicek ulama ketika mangfaatna tu ulah. Okos urang nikah jeung maca maca taklek eta teh lanapa? Mane ulah dibaca tuh. Ai mangfaatna mah jawaya urusanna maka ditu make duit-duit keneh. Mun kitu mah haju eta aya mangfaatna beres. Gimana? Geus bantak ulama lamun nikahkeun geus ulah dibaca. Geus, macanan kebe di kamar duaan nya bapa lelendehan habak. Moal anggeus ieu nya dimaca di kamar moal. Paling geus sabari sajadi toel ku pamajikan, leng geus beres. Okos ngurutan diurutan ku pamajikan jadi lok anggeus. Teh. Ieu bari mah kumaha kitu. Masya Allah, karimi leungit-leungit yeuh. Urang eueuh haris mah Jumat teh tapi coba deuleu urang di Masjid Kesultanan Banten ieu tapak-tapakna deuleu di Syekh Asnawi, deuleu di Syekh Husain. Carita deuleu di patilasan-patilasan para wali Allah aya tungket di dinya, aya jubah di dinya. Malah di Tangerang aya dua masjid anu jubahna teh osok ngaberenehan. Ye, mang lain kumaha itu baheula wali Allah mah kos kitu. Barang diganti ku ari, urang teh asa lain salat. Saudara-saudara sekalian, sidang Jumat yang berbahagia, iraha ngondang nasia? Sidang mah tuh pan kudu aya ondangan. Cuma henteu. Nangis salah bae nu aya. Geus dianggap sidang atuh ikus kitu. Heuh, kaditu na aduh, asa ciletrak ieu pagawean. Nyata teh NU kababawa, NU mah utuh sebenarnya mah kababawa ku Muhammadiyah. Milu. Padahal mah tuh Muhammadiyah nu ngayakeun lamun NU na utuh, teguruk. Nah sebabna mangfaatna aya eueuh nu diterjemahkeun kemudian aju ningkat ibadahna jeuh. Ya Allah. Jeung khutbah eta mah kan lain khutbah ceramah, eta mah khutbah gaganti salat. Salah bae sia teh sah Jumahna. Eta mah khutbah, salat dohor 4 rakaat, 2 rakaatkeun Jumah, nu 2 rakaat teh khutbah. Jadi khutbah eta teh mah sambarang. Di teteh gaganti 2 rakaat anu salat dzuhur. Ku ari mah kiyaina hayang dibayar di khotbahna. Masyaallah di Lampung teteh baheula teh kos kitu. Ku ari ka Talaga, Bloon, ka Cikupa, ka Bojong, Ondo jasa. Masa khotbah dibayar? Teteh salat. Di cenah puku kiyaina. Maningan dirante. Sholat ini dibayar, khutbahnya sholat, masa dibayar sih? Yeah. Cina azan gimana? Deh, khutbah jeung azan, beda. Azan memenang dibayar, khutbah ngulang. Yeah. Yeah. Cina tuh aing mah jadi muadzin, mah terus ya. Setas azan balik, geus. Hayang duit doang burung. Masya Allah, geus ulah make pembayaran coba budayakeun di urang ikhlaskeun abeh mantep rarasaan urang ibadah. Geus aya kiai anu hayang dibayar maca khutbahna, geus ulah dipake mantak naon. Tingginaheun urang ibadah ya supaya mulus, geus pugu urang milih pemerintah, geus pugu urang milih lurah, geus pugu milih pemimpin make sogok menyogok. Atuh khutbah-khutbah ulah make sogok. Ini mah disogok, asal dibayar, daek teh dibayar, embung cenah kula mah maca khutbah di dinya kunaon teh dibayar. Allah sia mabur ka kuburan ka ditu. Masyaallah, ya akhir zaman merenya sedih kula baca. Ai khutbah kudu hayang dibayar. Ya Allah, eta mah tahta di ka mana? Allah Karim, patokanna Mekah. Mekah bae Mekah kosuk pernah cicing di Mekah bae. Gala walau kunna karin. Dengan tenang Kanjeng Nabi Shu'aib ngajawab cek Kanjeng Nabi Shu'aib, apakah kaulah kudu balik deui ka agama anje walaupun kaulah teresep. Bahasa kos kitu teh bahasa pertanyaan nu dimaksud dama inkar cek ahli bilagah mah keheulanan kudu milu deui ka agama anje. Caduk. Aing kudu milu ka agama dia. Kanjeung Nabi saya bisa bahasa Baduy nya. Caduk aing kudu milu ka agama maneh.
walau kula karihin sanajan kaula teresep koma teresep kaula ka agama maneh kudu bilu de keheulanan lantaran qad diftaraida 'ala Allahi kadiban nyata atuh kaula jijieunan terhadap Allah bohong anu pohara atuh kaula ngabohongkeun bade ka Gusti Allah in udna fi millatikum lamun kula balik deui ka agama aranjeun kabe ande kata kaula teh milu ka agama aranjeun kabe bada inna jana Allahu minna sabada Allah nyalametkeun ka kaula in agama eta dibere mujizat kita ngembangkeun agama kita nyampaikeun risalah kuari kita milu ka agama anjeun agama batil kehilanan cek Kanjeng Nabi Syuaib wala yakunu lana an na'uda fiha teu pantes teu layak saeutik-eutik acan kaula kudu balik deui ka agama anjeun kecuali Allah ngersakeun ayya sya Allah rabbuna andai kata ku Gusti Allah kaula dibalikeun an moal sama sakali eta mah andai-andai mun Allah ngabalikeun mah kula milu ka agama anjeun ngan moal ka anjeun kukuma ge hei raja titik moal milu ka agama anjeun titik beuh poha raja setah bahasa Kanjeng Nabi Syuaib dipanggil di hareupan raja mawa tungkeun dituturkeun ku jelema-jelema cacah anu teu boga kakuatan tetapi Kanjeng Nabi Syuaib muantep jasa kudu milu deui jeung agama anjeun kelanan teu layak teu pantes kaula sebagai rasul diangkat ku Gusti Allah kita nyampaikeun risalah kuari kudu nuturkeun ka anjeun nyaho aya nyaho teh heina di ditu teh aduh masyaallah bisa dibayangkeun ku urang di hareupeun istana dipanggil diusir Kanjeng Nabi Syuaib beserta kaumna atau titah balik deui dengan jawaban anu jelas berbeda jeung kahayang raja Allah karim aman Kanjeng Nabi Syuaib diangkat jadi rasul dibere mujizat tegentar saeutik-eutik aja kitulah rasul-rasul Allah ketika dipanggil ku raja tenang kitu kene para wali-wali Allah urang mah boga sejarah teh Banten teh Maulana Hasanuddin Banten Maulana Yusuf lain lalagaan teh tarung jeung Inggris tarung jeung Belanda tarung jeung Perancis tarung teh jeung Amerika cenah aya Amerika asup ka urang anu perkecil nu gede di urang teh eta teh kitu Belanda Inggris lain lalagaan perang. Masya Allah, sepuguh para wali-wali sanga di ditu. Di dia Cirebon, Syarif Hidayatullah, tegentar setik acan ngahareupan raja, bahkan loba raja anu tunduk asup Islam. Kunaon eta? Ku gedena hate asa bareng jeung Gusti Allah. Dakwah teh teu kadeuleuan nanaona. Allah. Kuari mah urang mun dakwah nu kadeuleu cau Ambon koneng. Masya Allah, komo dakwah na aya di kelompok partai mah. Teka dulu Allah na, nuka dulu RP. Mual beres dakwah kos itu, mual beres dicekal ku sahabatnya, mual beres hiji be dakwah mah nuka dulu Allah. Gentar, tegentar seetik-etik aja. Numantak cekang yang Nabi Syuaib wasi'a rabbuna kulla syai'in ilma. Ngamot jembar luas Rabbuna pangeran abdi sadaya kula syai'in kana seluruh perkara ilman ilmuna artina menguasai mencakup ilmu Allah kana seluruh perkara eueuh nu teu dikayahokeun ku Gusti Allah memeh nyieun dunya eukeur nyieun dunya geus nyieun dunya eueuh nu teu dikanyahokeun ku Gusti Allah memeh urang aya kuari geus aya jeung saentasna eueuh nu teu dikanyahokeun ku Allah kamangpaatan terhadap diri urang diri makhluk kabehan nu enggeus kuari jeung saentasna eueuh nu teu dikanyahokeun ku Gusti Allah diri urang secara pribadi kuari kamari jeung satrasna emang aya nu teu dikanyahokeun. Boro-boro urang nu dibere akal, dibere gelbu, dibere fikiran, cacak-cacak kalakai,
piragageunana iraha, pipotongeunana iraha, ninggangna ka mana? Geus aya di ilmu Allah Subhanahu wa taala. Sieur pangleutik-leutikna. Nu ngarayap di awak urang, kakarayapan di awak urang. Nu ku urang teu kadeuleu, bisa kadeuleu kudu make mikroskop, tetapi ku Gusti Allah kanyahoan jeung kadeuleu ku Gusti. Ulah eta nu aya di awak urang, ieu poek mongkreng buta rata dunia. Aya batu di jero taneuh, di jero batu teh aya sireum kakarayapan Allah nyahueun urang mah teu nyaho. Wasi'a kulla wasi'a rabbuna kulla syai'in ilma, cekang jeung Nabi Syuaib. Di antara syai nu dikayahokeun hali wa halukum, tingkah kaula jeung tingkah aranjeun geus aya di ilmu Allah. Madak alallahi tawakkalna ka Gusti Allah hungkul abdi basrahkeun diri. Rabbana he pangeran abdi sadaya, iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Muga Gusti nyeun keputusan, hukum tegesna Gusti nyanggakeun sadaya daya hukuman. Bainana wa baina qaumina, antara abdi sareng kaum abdi anu inkar terhadap keputusan-keputusan risalah, nyanggakeun sadaya daya ka Gusti bil haqi, dengan hak, benar, jujur, adil. Wa anta khairul fatihi, Gusti anu bagus-bagusna anu nyin putusan, nyin hukuman. Ieu berarti kan masrahkeun diri ka Gusti Allah, ka Kanjeng Nabi Syuaib. Cek Kanjeng Nabi Syuaib, alallahu tawakkalna, ka Gusti wungkul abdi masrahkeun sadaya-daya. Rabbana he pangeran abdi sadaya, iftah bainana, geranyen putusan Gusti antara abdi wa baina qomina jeung kaum abdi nu teu iman ka abdi ka Gusti bil haqi, dengan hak. Wa anta khairul fatihin, Gusti anu pang bagus-bagusna anu nyeun putusan, anu nyeun hukuman, nyanggakeun sadaya-daya. Ieu doa, doa tafwid, masrahkeun sadaya-daya nyanggakeun geus aya di ilmu Gusti, tingkah abdi, tingkah kaum. Kaayaan abdi, kaayaan kaum. Nu iman hanya seperkecil geus dikayahokeun ku Gusti, nu inkar nu mayoritas nyanggakeun sadaya-daya. Abdi diusir ku raja, abdi teh titah cicing di dieu tapi milu kamanehanna agamana. Abdi kuari mah nyanggakeun Gusti, geus sateka pola abdi teh ieu teh dakwah, ngadakwahan umat berikut jeung penggede-penggedena. Ternyata koreganan penggedena terusik, Gusti nyanggakeun mangga sadaya-daya. Sarua jeung deuk disiksa mah siksa bae ku Gusti, ku Gusti bae. Kumaha cek pembesar-pembesar? Wa qala al-mala'ul ladzina kafaru min qaumi la in ittaba'tum Syu'aiba innakum idzal khasirun. Cek para pembesar-pembesar nu pimpin ku Raja Kalaman harita ngadengekeun jawaban ti Kanjeng Nabi Syuaib. Nyana ngomong alladzina kafaru min qaumihi, nya eta jelema nu kaluput ti kaum Kanjeng Nabi Syuaib. Ngomong gak? Awas, la ini tabatum Syuaib. Iya, lamun maneh nuturkeun Syuaib, innakum idzal lakhasirun, marane kabeh ge cilaka ujianana. Hiji kacilakaan teh keuntungan-keuntungan dagang maneh bakalna engke moal diraih deui. Selama ieu anu maneh dagang teh nyeun kauntungan gede, takeran dikurangan, timbangan dikurangan, hitungan dikurangan, ketika Syuaib dimenangkan, maneh moal bisa la khasirun, kuturkeun Syuaib cilaka man. Nomor kedua, nah, pasti pangeran-pangeran urang kunyana dibombardir. Anu selama ieu pangeran dipuja-puja gede, nu sedang leutik, pasti kunyana bakal dikampakan, khasirun. Nomor katilu, pasti Syuaib kajen kukumah ge ngajakan ibadah na kanu teka dele ku urang. Tengenahin kan urang boga pangeran teka dele. Hah? Terakhir, lamun maneh nuturkan Syuaib, innakum idzal lakhasirun,
ku kaula bakal moal dilempangkeun ieu perpolitikan, ku kaula moal dilempangkeun ieu perekonomian, ku kaula bakal dipareuman ieu perbudayaan. Seuna salembang-lempangna di embargo ujianana kena kalaparan. Masya Allah ieu raja ku biadab-biadab deui. Cek komang urang mah tuturkeun ku Sia Soeb, awas ku aing sia. Pertanian ulah aya nu tani. Perdagangan eureun dagangna. Gas pokoknya mah laho sirun. Antapkeun silaka sia kajen kokoh mah ge. Di samping aing ancam ka Soeb sia. Masyarakat lamun nuturkeun ka Kanjeng Nabi Soeb ku aing di embargo moal kena lebar perpolitikan jeung perekonomian. Titik. Kejemna luar biasa raja. Ternyata horenganan nu kejem ku ari ge aya turunan si eta. Meureun. Raja teh kararitu bae tiba heula. Eueuh nu ngangeunahkeun ka urang. Masyaallah. Jadi dakwah Kanjeng Nabi Soeb teh diinkaran ku kaum na tanya jawab panggilan ka kraton dijawab ku Kanjeng Nabi Soeb. Setelah dijawab anu bertolak belakang jeung keputusan raja Kanjeng Nabi Soeb, dua boga prinsip teh nomor kahiji Allahu tawakkalna pasrah sumerah ka Gusti Allah. Nomor kadua nomor kahiji Allahu tawakkalna nyanggakeun pasrah sadaya-daya ka Gusti Allah. Nomor kadua doa Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihi. Urang dicekelan dua sebagai kiai urang di lembur mun geus aya nanaon dua hiji tawakkalna alallahi tawakkalna pasrah ka Gusti Allah. Ulah pasrah ka bupati, ulah nyanggakeun ka gubernur, ulah nyanggakeun sadaya-daya ka menteri, ulah nyanggakeun ka presiden. Allah alallahi tawakkalna hiji. Nomor kedua doa mukhul ibadah Rabbana ftah bainana gusti nyanggakeun sadaya-daya ieu bupati abdi, ieu gubernur abdi, ieu presiden abdi di ayeuna di negara Indonesia koski kaayaanana wasyarabuna kulla syai'in ilma nyanggakeun sadaya-daya gusti parantos uninga sate acana jeung kuari jeung santasna tingkah anu bakal ngamangpaatkeun jeung ngamaradat madoratkeun geus aya di ilmu gusti nyanggakeun sadaya-daya antara abdi jeung kaum mangga wa anta khairul fatihin pek dek digaledekeun gualedekeun sareng geus kitu eta mulai kuari Kanjeng Nabi Soeb tongkatna ngageter ish cekeng sok naon nyeterin kaget aing nya nyana ge nu nyekelan kaget ka mah urang atuh dan aya naon indit seakan-akan cik tungkat teh indit soe beserta kaum anjeun ka mana gua mai emang di gua buaten serta tajam segala teh ka jeung soe segala mahi segala henteu. Hei kaum, perintah Gusti Allah, nu iman ka kaula, berangkat jeung kaula. Ka mana cek kaum teh? Ka guha. Nu di mana guhana? Doh al bada. Haju urang ditu kumaha? Hayu tuturkeun robah omong. Berangkat kaumna. Terus mengarah ke barat, gunung-gunung-gunung belok kiri kadinya didinya ya pegunungan. Etalah patilasan Kanjeng Nabi Soeb nu kuari diabadikeun ngaranana Guha Al-Bada. Eta teh anu belah dieuna Madian, belah dieu saeutik wetan eta teh Aikah. Di perjalanan Kanjeng Nabi Soeb ngadua, Gusti abdi ieu peserta kaum titah ka guha rek aya naon? Siksa. Oh. Ulah loba omong jeung ulah nyelek-nyelek ka tukang. Berangkat, berangkat kabeh saeutika. Datang ka Al-Bada, cek kaum geus datang ka dieu ka mah. Asup ka jero. Mahi kami kabeh
Gusti Allah maha segala-galana, tempat letih digedekeun atau urangna diletikeun. Nya nangis nilaian awak teh aing leutik da wali segini. Kumaha ieu? Maha kawasa Allah mukjizat ieu. Asup, Brus. Eta jelema diperkirakeun ayalah bangsa 5000 mah. Sedengkeun tempat kira-kira bangsa 5 meter persegi. Arasup kabeh. Terobah awak terobah. Henteu laleti kabeh. Barang datang ke jero, jelema ngayapak 5 meter persegi. Guha atuh. Tapi asup jelema 5000. Nya lagi geus teu loba omong. Ieu urang aya di jero guha ye. Dikersakeun ku Gusti Allah eta guha sakumaha aya ASEAN. Tiis. Masya Allah. Cak nyala ngeunaheun di jero guha paingan Syu'aib Kanjeng Nabi Syu'aib betaheun aya AC ieu. Tarariis cak nyala ieu. Waduh, masyaallah. Ajeun nyana ngomong kana di sisieun sia tunduh. Heeh. Aing tunduh. Catanya nu belah ditu. Tunduh cak nyana. Ayo coba neangan tempat eta bisa HSKB-an di jero guha. Nu mantak kuari lamun ngaji hares eta di dinya. Turunan baheula horeganan ketika maca mujizat maka bege hayang perem bae emang meren sia mah watek ongkoh. Allah karim di jero guha jelema 5000an perkirakeun eta teh langsung sarare tunduh. Masya Allah karim kumaha kaumna nu aya di Madian jeung nu aya di Aikah mulai Kanjeng Malaikat Jibril alaihi salam diutus ku Gusti Allah. Cek Gusti Allah Jibril nu aya di Madian bukakeun eta taneuh belah supaya seneneraka kaluhur dibukakeun ku malaikat Jibril make jangjangna tret blak saeutik doa kaluar seneneraka. Fatahallahu alaihim baban min jahannam dibuka melalui malaikat Jibril lawang sene jahannam. Farsala alaihim harun syadidat. Panas luar biasa. Urang ulah ngabayangkeun dibukakeun sene jahannam tihandap kaluhur cacak-cacak kamari ieu taun 90 di Mekah. Eta teh 50 derajat panasna luar biasa. Diperkirakeun Ramadan ayeuna di Mekah 49 derajat sampai 50. Panas. Bahkan di India kuari eta teh lain panas jahanam ka karakter matahari. Anu ozon muka saeutik mah kuari paraeh ribuan di India. Masya Allah karim. Eta can sebenarnya. Ieu mah dibuka ku malaikat Jibril blak. Seneneraka saablah kaluhur. Bayangkeun ku urang harun syadidat. Fa akhadha bi anfasihim falam yanfa'hum zillun wala ma'un. Pernapasanana ku ari panas. Saab anu luar biasa. Ngiuhan ka mamana cai geus teu mangpaat. Diguyur ku cai tetep panas. Ngiuhan kata tangkalan ka imah tetep panas bae. Eueuh jang tempat ngiuhan, eueuh cai nu bisa ngamangpaatkeun. Panas luar biasa. Singkuleah. Masyaallah. Kadeuleu belah ditu sorotan matahari singkulinyar. Anu urang lamun dina asbal tea osok kadeuleu mun naek mobil tea siga cai. Eta teh fata morgana nu kos kitu teh dianggap cai daratanglah pada khulufil israf liur yubridu fiha ajar cai datang ka ditu pawajaduha asyadda haron
ternyata horenganan lain cai luih panas. Singgoleah kuapih jelema panas anu luar biasa. Maha kawasa Allah dek nyiksa kaum kucara Allah, ngawujudkan kaum kucara Allah, ngahirupkan umat kucara Allah, nyiksa kaum jeng umat cara Allah. Lumantak Allah mata menang ditanyakan fa'alul lima yurid layus alu amma yaf'alu. Ulah ditanyakan pegawaian Allah mah kumaha Allah bae? Urang mah penting iman, ibadah ka Gusti Allah. Allah fab'atsallahu alaihim sahabatan fi harihun thayyibah baridah. Ya Allah, gumpalan mega di luhur aya kadeuleuh hideung. Awan ti berbagai sudut datang ka negeri Madian. Masya Allah karim. Kadele ku balerea raja ngumumkeun bahwa aya mega di luhur tingali tiis ka handap. Eta tea ayana di daratan, gurun, lapangan. Tidinya raja ngerahkeun kabeh supaya aya di hadapan mega. Kabeh kadinya, masya Allah, tiisna luar biasa nikmat pohara. Aya angin piharihun tayyibatun baidatun, angin tisisi tigir tiisna pohara jasa. Ba'azalathum majungiuhan dihandapan megawah yazullah atau pawajadullah bardan wa nasimah. Tenang, nikmat, indah jasa. Watuh, kabehan digerokkan supaya datang kadinya. Ulaya nu katinggalin kabehan supaya datang kadinya lantaran di lain eta mampuan astapohara jasa kadinya. Cap tiis, anu katinggalin. Hatta idza tamau tahta sahabah rijaluhum wa nisa'uhum wa sibyanuhum, karumpul kabeh lalaki awewe budak orok nu tinggalin sebab tiis di luar eta panas tapohara. Ratusan ribu jutaan manusia cicing di dinya ku tiis-tiis barang geus ngarasakeun tiis. Alhabahallahu alaihim naran, mulai tidinya belah bumi keluar seneti handa. Dibayangkan ku orang jelema sakuatna jelema seneti handap keluar. Dioyag-oyag warjafat bihimul ardu mintah tihim, oyag muter tanah. Bari aya seuneuan. Geus teu daya teu upaya manusia deuk lumpat ka mana sanggeus tadi kumpulkeun ku Gusti Allah melalui mega. Nu tatadina ngarasa tentrem jeung tenang tiis di handapeunana, kuari dibukakeun bumi teh seuneuh dioyag-oyag ku Gusti Allah deuk lumpat ka mana. Nu mentak dijelaskeun di dieu. Diabadikan dina Al-Quranul Karim ayat ieu. Fa'akhazat humur rajfatu fa'asbahu fi darihim jasimin. Fa'akhazatu maka kugusya Allah disiksa kaum Madian teh. Nyiksana melalui rajfah. Zilzalatus syadidah. Anu tata dina dikumpulkan melalui mega. Sanggeus kumpul eueuh anu katinggaleun kabeh jelema kalalapir aya di dinya, nu muslima geus disalametkeun ku Gusti Allah beserta Kangjeng Nabi Syuaib alaihi salam, atuh di dinya dioyag-oyag kaluar seuneuh di luhur mega dihandap kaluar seuneuh bari diputerkeun ku Gusti Allah bumina. Fa asbahu fi darihim jasimin,
kaum Madian hari tadi dinya jasimin atapak deku kabeh barikina aleru kabeh mayitin berparah kabeh tutung kabeh Allah karim numantak tararutung kabeh ge eta teh digambarkeun datang ka kuari ge aya keneh di ditu teh. Aya batu siga jelema keur ngaringkuk, aya batu eukeur sujud, aya batu eukeur nangkuban. Eta teh diabadikeun ku Gusti Allah di Madian teh batu-batu eta bisa ditinggali urang lamun ka ditu bisa dipoto. Batu teh anu keur karerieu, aya anu keur deku. Aya nu keur dangkuk jasimina fa asbahu fi darihim jasimin. Setelah diteliti pada tahun 2000 penelitian anu berbarengan di 5 negara Amerika, Inggris, Jerman, kemudian Belanda, Saudi Arabia Timur Tengah perwakilan untuk meneliti keberadaan eta sosok-sosok manusia anu nangkub anu barikin, anu deku dan lain sebagainya ditinggali tina keberadaan batuna ku ahli arkeologi ternyata eta teh bener-bener manusia nu ku Allah diabadikeun dijadikeun batu. Masya Allah karim dipager ku ari urang lamun ka ditu teh sembarangan lantaran kadang-kadang aya heap panas. Hokus urut siksaan Kanjeng Nabi Lut eta teh teu meunang sembarangan datang ka dinya. Ieu ge sarua. Ketika urang deuk ka dinya kudu aya izin ti kerajaan Jordan. Maksud jeung tujuan deuk naon ka dinya? Nu mentak di Jordan mah negara miskin Jordan mah. Lain negara kaya negara miskin penghasilanana nyana mah hanya ti jelema anu datang ka dinya. Tamu-tamu datang. Nundek rekreasi ningali kekayaan Ashabul Kahfi Kanjeng Nabi Syuaib. Kemudian kitu patilasan ieu. Nah, urang lamun ka ditu mahal cai, bensin murah, cai mahal. Mahal miskin di Yordan mah. Negara miskin. Sebabnya naon penghasilanana hanya ti tamu-tamu negara Yordan mah, tapi tamuna teu eureun-eureun. Terus bae sebab di dinya aya sagala sumber-sumber anu terjadi di ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim di berbagai negara muslim kafir datang kadé untuk meneliti. Ashabul Kahfi aya di Yordan, Kangjeng Nabi Syuaib aya di Yordan, Kangjeng Nabi Lut aya di Yordan, Kangjeng Nabi Saleh Petra aya di Yordan. Iyalah Yordan. Masyaallah karim. Nah, tersiksalah jutaan umat Kangjeng Nabi Syuaib alaihis alladzina kadzabu Syu'aiban ari jelema nu ngabohongkeun ka Kangjeng Nabi Syu'aib anu disiksa ku Gusti Allah kalam yaunau fiha seakan-akan kaum teh teu pernah cicing di negeri eta ku bangkawarah-bangkawarahna manehanna teh iman. Umurnya na sabara tahun sih, tapi disiksa nu sakitu dahsyat. Seakan nyana teu pernah cicing didinya sakicep disiksa ku Gusti Allah. Alladzina kadzabu Syu'aiban kanu humul khosirin. Jelema tegas teh jelema nu ngabohongkeun ka Kangjeng Nabi Syu'aib. Etalahumul khosirin. Jelema-jelema anu tuna rugi luar biasa. Allah karim. Kacaritakeun hiji deui Madian harita teh kakarak Madian doang hiji deui aika. Ternyata urang aika disiksa deui ku Gusti Allah. Nyana ngadenge Madian disiksa. Cak urang aika teh cak urang aika. Woi, di Madian siksa. Jelema tararutung ieu kumaha urang Syu'aib ka mana Syu'aib? Syu'aib cepat teangan. Di teangan Kangjeng Nabi Syu'aib geus hese di teanganna sebab Kangjeng Nabi Syu'aib ku Gusti Allah diamankeun di gua. Aman nya di jero sarere.
kenyahona naon kerek. Ya Allah, eta di Yordan eta aya kos kituan tah. Gusti Allah geus puguh asabul kapimat tilu abad sarare. Ieu mah ngan supaya ulang adenge doang heula tunduh jasa. Masyaallah. Ieu di majlis anu buka tunduh teh eta tah. Ai di ditu mah jelas diamankeun ku Gusti Allah, di majlis ieu mah nu tunduh teh horenganan loba ting ngadaruduk. Sebab dicampuran ku jengkol mabok nyana. Babaturanna diomong si loba ting ngaduan ngadaruduk kana tunduh loba omong sakedeng deui kan puasa. Cek nyana mung bang-bang can puasa. Babu puara. Geus teu bisa dinasehatan geus. Cek Gusti Allah, hei Jibril, Enzel, turun, siksa Aika. Kefir. Cek malaikat Jibril, kumaha abdi nyiksa. Tekudu dikukumahakeun ahli Aika mah, siapa yang ngejerit. Parah kage. Kangjeng malaikat Jibril turun ka Aika, tidinya kangjeng Nabi, kangjeng malaikat Jibril ngejerit. Cek malaikat Jibril, ngejerit setik. Abeh karena rudang orang Aika. Wih suara naonnya. Suara naonnya. Trompet dan naon. Pernah gedean aja. Kabeh kalah luar timah. Kalah luar kabeh. Kalah luar. Wih iya suara naon ya. Kayak darah yang kena dulu, kaluhur, kabe. Wih, rada gedenya. Rada gede, darah dulu, coba, teliti. Ayah naon dia, tuh. Jadi jelma kafir malain iman kita neliti suara naon ya tak. Ayah Islam apa lain gitu, mun ayah naon. Wih, aduh, siya ulah marah dan siat banget, tuh siksa kaya di Allah. Pak, urang mah kajian kukumah aja. Ku aja nu mabok ge nu mabok lamun aya siksa syahadat. Di urang mah geus mantep jasa di urang mah mantep nu mabok na ge ka surga di urang mah. Dia coba ge, coba ayo nu mabok aya galedeg. Bung bung. Bung bung. Nya keur mabok. Asyhadu alla ilaha illallah. Eta keur mabok eta. Entak Amerika bingung ge goblok sia. Mabok syahadat. Malah leuwih mantepan nyana kan teu nyaho ka kaler ki kidul pan nyana mah mabok karena ge. Haju dakwah panjana. Woi, syahadat sia tuh. Oh, galedek sing jeleger sia. Endahan mabok syahadat, bungunya anan mabok. Malaikat Jibril langsung ngejerit. Celi masyarakat gajengek. Wow, nyeri celi urangnya. Nyeri celi, nyeri. Ayah naon dia surah ayah naon. Pabeh ngerumpul gitu. Wah, eta pancingan malaikat Jibril puhara jasa seetik-seetik jalan tersakaligus. Tersakaligus bala mah direkam ke HP sial. Terolol jelma ku hari mah. Suara direkam. Naon direkam. Aduh, barang gulung. Lain ibadah direkam. Ngis di kiai-kiai na oplok kabehan iman guys. Ya Allah, ya Rabbi. Di Amerika ya suara, di Perancis ya suara, di Australia ya suara, di Jerman ya suara, kabeh ya suara. Ternyata kamari ieu geus mulai di Amerika ternyata gesekan planet dengan planet menimbulkan suara. Cek manehanana sekarang sedang diamankan planet supaya menjauh. Boho budak, tek ngegedean gitu tas suara. Amerika blon. Ayah suara kau suka kaget di Amerika, di Jerman, di Australia. Gesekan seetik doang. Eta-tea menurut penelitiannya, wallahualam, nyaw gesekannya untuk. Ya planet, yang planet teh emang gitu kumah munuran ngaji palak teh. Beh, Samsung Sarom, Mirihu, Patu Zahali. Iya tak, tak, planet. Iya kak dia, iya kak dia. Iya dunia, letik dunia masa gede perup. Wah, batapun, wadena luar biasa. Emang kumah gitu masa planet, gak gesek. Ya Allah, ya kullum fi falaki yasbahun. Kabeh aya falak-falakna aya cakrawalan. Wei,
moal nyalahan. Buatan Gusti Allah mah aya palak-palakna aya cakrawalana moal kudu nyalahan. Kullum fi falaki yasbahun. Urang mun maca kitab yang surat Yasin kan geus aya kabeh dina falak-falak. Masyaallah. Nah, wasyamsu wal qamar bihusban kabeh ge panon poe ejeng bulan aya itunganna. Urang mun nyaritakeun panon poe 24 jam kapanggih deui dina palak. Lamun bulan makan 20 poe sabulan. Urang mah teu kaharti nu mantek sahabat naroskeun ge ka Kangjeng Nabi Gusti, kunaon sih eta bulan? Ah kitu. Mimiti muncul leutik aja gede-gede-gede, aja leutik-leutik deui timbul ku ari mimiti di barat. Kunaon atuh katungtungkeunan ku deui ku ari jadi di wetan? Ieu kumaha? Dijawab ku Kangjeng Nabi make hikmah, teu dijawab etana sebab nu dibutuhkeun hikmahna. Panjang ceritana. Ieulah ilmu palak. Nah, Kangjeng Nabi malaikat Jibril kita ngajerit. Ngajerit malaikat Jibril. Pae kabeh nyeri celi mata irung sungut karasa kabeh jeritan malaikat Jibril sabulu-bulu karasa brek parah kabeh ku jeritan malaikat Jibril. Masya Allah. Nemandak Madian ashabuz zullah lantaran aya mega awalna. Lamun aika saya jeritan malaikat Jibril alaihi salam. Pae kabeh. Strengsek disiksa. Gusti Allah Syuaib hudangkeun eta umat. Ulah rayas bae. Kakek Nabi Syuaib emang teu sare kakek Mas. Hayo hudang. Bah, emang kami sare, lain sare molor. Rarasaan aja henteu, emang hees keur ngaji teh nya mun ditanya jaim atuh hees. Kitu kabeh geus coba geus mun urang ngobrol jeung anu nu hees di majelis. Siapa hees bae? Santai aja. Nyaho kieu ngomong bae kitu nyaho aing geus. Ngomong naon emang? Duh, sarwan. Gengsian dia lemah. Kos di mobil gitu. Tanya ke bapak tuan siapa hasbun? Sunwas. Nyaho yang mana naon gitu. Siapa mau nabrak betul jangan. Allah wala mau nabrak mah. Embung disebut HS tetap embung. Mantap kula masuk ingat kadang yang Gus Dur. Di luhur kapal ya Presiden Amerika, Presiden Saudi Arabia, Raja jeng Indonesia Gus Dur. Tilu. Di luhur kapal teh nyeun atraksi masing-masing. Kita memperlihatkan kebolehan masing-masing. Yuk. Oke, cek Gus Dur. Oke bae Gus Dur mah emang teu pernah mundur nya mah. Teu pernah mundur. Kamu apa? Cek Presiden Amerika Bill Clinton, saya ini mau mengeluarkan dolar sebanyak-banyaknya. Keluar kun di kapal. Pur. Ditanya, "Kenapa kok pakai nyawa terlalu banyak di Amerika dolar?" Bih, mantap amat di Gus Dur. Terus bagian Arab Raja Pad. Sekarang bagian kamu keluar kun nyana korma jeung kacang. Cek Gus Dur dia, kenapa itu? Wow, enggak akan habis korma dan kacang di Arab, tidak akan habis. Walaupun terus disawerin juga tidak akan habis. Pokoknya korma jadi sendiri di sana. Masyaallah. Tinggal Gus Dur, kamu apa? Tenang, karena mikir kan naon. Ayah, nuker diuk, baik orang Indonesia di kursi, dicekel punya, dibalang ke bro. Gus, Bapak Presiden kenapa diu? Gak apa-apa sih kira-kira. Emang kenapa? Masih banyak rakyat Indonesia. Baru satu, gak apa-apa. Belum yang di bawah jembatan masih banyak. Udah tenang aja sih baru satu mengapa-apa.
terlalu banyak cekina masyarakat. Bisa ada Gus Dur. Setelah ditanya tetap kan eta mah manusia. Gus, kami mah dolar uang membuat bahagia yang dapat saweran. Cek Arab kami juga sama, korma dan kacang itu ke orang yang dapat tuh senang. Kalau kamu belum tentu enggak senang ceknya masyarakat Indonesia juga. Sebab dia aja yang saya lemparin enggak tahu dilemparin. Kok enggak tahu, saya pegang, saya lemparin, dia enggak tahu apa-apa, makanya mati dia enggak tahu apa-apa. Emang kenapa? Dia tidur kok. Saya juga yang bangun mah enggak akan saya lemparin, itu yang tidur ceknya teh. Eta bisaan karikatur da Gus Dur mah. Jadi berarti masyarakat Indonesia mah hares bae maksudna kos kitu. Dibalangkeun ti kapal ge teu nyaona naon nya mah. Atuh, ya saya hares guari ye. Mun di liuduan leuwih kaayaan perpolitikan jeung perekonomian model kos kieu geus marudah tapi di urang yehe tuh hees bae. Ima bangsa Indonesia memang seneng tidur. Komo orang Bandung mah, Bandung mangsa parahyangan, Bandung, Tasik, Garut, itu bekes. Nya nama isuk-isuk lain ka kantor si Duru. Komo di Lembang. Cek pamajikan apa? Lain ka kantor tiris. Komo di Cikajang mah. Di Cikajang mah pantiris jasa tuh Garut kudu tuk kegedulan. Nya nama ngising ngisangna lohor. Ajeun bebe lepet los aduh mah. Lamun ditanya atuh candi pake salat ieu cek kana teh. Atuh ngisang mah tiris. Ajeun ngawuduk mah ngawuduk bae tetep teu ngisang. Masyaallah baheula mah kula keur jaman di Garut dan jam 10 jam 11 masih tiris keneh. Tahun 80 81 82 88 masyaallah deuk ngaji kudu make jaket bae. Mantak dikiriman ti dia, dikiriman sebab tiris. Bayar jaket, kabeh mereka jaket. Kuari masarua bae Bandung panas, Garut panas, sarua jeung di urang. Tetep mukul pake kipas bae. Bae lama mana aya kulkas di Garut? Teu laku. Kuari mah make kulkas berarti kan panas. Oh, kuari geus panas di Cikajang ge eueuh dongeng anu tiris kos kitu utama baheula. Baheula teh mah ngisang-ngisang geus zuhur. Wah, tetiris ente. Nah, Syaib, tiga kali umat. Kalau luar kabe, wah, barang etanol di Madian tarutung jelema. Tengah romong umat kangen Nabi Syaib. Coba kaikah bertekuk lutut parai kabe. Jutaan manusia ngampar paeh bisa dibayangkan gora. Urang ningali tsunami 200 ribu bae ge mani endap-endapan hate. Terasa uhargaan manusia, terasa uhargaan harta, terasa uhargaan nungaran mobil, nungaran bangunan, nungaran berbagai dunia. Balik hanya ke Allah kabeh. Menang ditumpuk-tumpuk. Saetik-saetik terus jadi gede, lenyap. Tsunami berikut jeung nu bogana tanggung jawab di hareupeun Allah. Teuhna naonan perasaan. Masyaallah, ieu ge gampar jelema. Hiteung tutung nu ieu diaikah jelema ngampar jutaan manusia. Kanjeng Nabi Syaib fatawalla anhum وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين فتولى مكة منغوك كانجيغ نبي صحيح ngabalir ti umatna. Cek kanjeng Nabi Syaib ya kaum ihe kaum kaula. Tadi keh nurut atuh ka ucapan kaula sebab kaula teh pan diangkat jadi rasul ku Gusti Allah nu bogana. Laqad ablagtukum ya ta jelas yakin kaula geus nyampaikeun ka aranjeun ka berisalah ti Rabbi kana risalah pangeran kaula
hukum-hukum syariat-syariat pangeran kau. Wa nasahtu lakum kau lagis gada sehatan ka aranjen kabeh. Tetapi palantumimu anjen tedaik percaya ke omongan kau lah. Teiman ke Allah jeng ke kau lah. Dedeh jengnya sebenarnya mah kau lah ke anjen teh. Dek yalamatkan anjen tina seni neraka. Dek yalamatkan anjen tina siksa jahannam. Dek yalamatkan aranjen kemehan jaga di akhirat. Kurang kumaha kula nyampaikan ke aranjen. Tapi anjen terpercaya. Kadedeh jeng kanya datang ke beak di hati kau lah. Fakaifa asa ala qaumin kafirin. Dek kumaha kaula dedeh jeung nyaahna. Prihatin jeung sedihna terhadap kaum kafir jaenggeus ku kaula diajak dinasehatan kos ka anak bae. Urang nasehatan anak teh dedeh jeung nyaah disintreuk. Dedeh jeung nyaah ditampiling. Dedeh jeung nyaah ku urang teh dikakerowok sia teh sing bener sing bener sing bener. Geus dikitu-kitu ku urang teh ngaji sia ngaji sia ngaji. Eta teh kadedeh ka nyaah tapi teu daekeun keneh bae. Kan datang ka ditu da. Nyindek siap tidur. Tebutuh aing ka sia. Aing teh nurut ka aing mah. Jo, idit. Aing mah teh butuh ka sia hiji. Anak aing loba keneh, nyieun geus bisa keneh. Mun teh kolot tolo bolong. Teu perlu aing mah teh aing idit. Idit nyana. Abah teh karunya ka kolot. Karunya geus sia aing nurut ka aing jeung ka Allah. Aing kos kitu patut mah mabok sia di aing dihareupeun aing. Mawa awewe sia darepan jadi stadi sai mah siam kos lain anak aing. Edet sia aing mah teu butuh ka bener sia. Sia ku aing sipake kanya. Ku erdek nya aku mah aing jeung kos kitu sia teu nurut ka aing. Indit angkat kaki ti dieu. Indit anak emang nya kolot teu sama sekali. Ieu geus sarua. Cekang jeung Nabi Syuaib aing geus kana sehatan ka anjeun kaula kurang kumaha nyampaikeun risalah-risalah syariat-syariat. Kita ulah ngurangan takeran timbangan hitungan yang sajabana ulah cicing di jalan ngagarong ulah korupsi ulah muksi ulah nyokotan pajak-pajak kurang kumaha cek anjing Nabi Syuaib dedeh jeung nyaah supaya selamat jaga di akhirat aing nyampaikeun teh kaula nyampaikeun teh ieu teh utusan ti Gusti Allah mana teu percaya sabodo diserahkeun ka Gusti Allah fakaifa asa qaumin kafirin neuleukos kieu ye parae. Ndak kumaha sedihna aja emang kaum kafir atuh paraeh geus bodoh tamah jeung geus diserahkeun ka nu bogana. Jagakeun sadaya-daya Gusti. Ialah hasil doa Kangjeng Nabi Syuaib alaihi salam, "Alallahi tawakkalna, Rabbana aftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin." Mantak dibacalah ieu ku para ulama sadunya. Ketika aya nanaon nyangakeun ka Gusti Allah, ieu dibaca. Abah mah terus bae. Masuk maca doa ieu keur ngariung ge dibaca bae bada salat dibaca bae. Allahi tawakkalna rabbana aftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Berarti kan geus nyangakeun Gusti, ja pamarentah dielingan geus tapi kieu bae. Kita ulah korupsi makin menjadi-jadi. Kita ulah pajak terus pajak makin ditaik-taikkan malah ditingkat-tingkatkan. Iya menjagakan janu Gusti, Gusti Maha Uninga, memehna, ekerna, jeng santasna, nyangakan. Masyarakat, geus kurang kumaha, dibere penerangan, kita ulah nyokot duit bang tapi nyokot bae. Kita ulah ngeridit tapi terus bae. Boro-boro nu teu paham, nu paham ge terus bae. Ya Allah Gusti, Rabbana aftah bainana, wa baina qaumina bilhaqi wa anta khairul fatihin, nyangakan ka Gusti sadaya-daya. Nah eta teh engke terjadilah siksa-siksa berkelompok-kelompok ngancan keseluruhan unggul. Dimimitian tuh Galunggung, tambah Yogyakarta, tambah deui tsunami, tambah deui Garut, tambah deui kereta, tambah deui Sukabumi, Cianjur dan lain sebagainya, Banten terus-terusan. Ieu tegoran-tegoran ti Gusti Allah tina doa para wali Allah, Rabbana aftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Bacalah ku urang. Anggis ceritaan tentang kaum Kangjeng Nabi Syuaib alaihis salam tinggal orang kengalanjutkan berbagai dauhan-dauhan Gusti Allah bakal terus nyusul tentang kisah-kisah para rasul-rasul Allah subhanahu wa ta'ala.
dina pangawasan mingguan akhir minggu ieu minggu hareup urang teu kudu mawa kitab insyaallah urang nyaritakeun tentang bagbagan puasa berikut hikmah-hikmahna sakaligus urang nyaritakeun tentang tanggal hiji Ramadan menurut hisab qot'i. Ialah nu paling penting supaya urang ibadah nyaho ka waktuna langsung. Teu kudu di dieu bae di berbagai kiai-kiai pengajian anu nyaritakeun tentang hisab qot'i bakal akur bae satungtung make sulam munairin. Kula selalu mempertahankan anggitan ulama. Embung kaluar ti ulama. Ti mimiti hirup bareng jeung para ulama Allah datang ka maot sebab yakin di akhirat hanya ulama-ulama Allah lah anu bisa nyalametkeun urang kabeh. Tek bae deuk make hisab-hisab Amerika, deuk make hisab-hisab Prancis. Tek bae kula deuk make sulam munairen tanpa ngajak hanya ngabejaan hungkul ke tanggal hiji daerah. Bilu mangga teu bilu masalah. Sakitu catet di sisi balag akhir Saban. Mudah-mudahan aing geus kolot ge bisa kapangih deui engke. Bulan Sawal.